Amanat Bapak Kapolsek, jalan supados dibuka, bilih aya kendaraan anu ngalangkung, wirehing urang dina ieu pangaosan, muga-muga henteu ngaganggu kanu sanesna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Guar munggaran nu kelar jadi cimata nyamangsa neratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh kerami antawis pameget istri nulan nyontok Kangjeng Nabi. Cunduk waktu nyemut catur nyungsi pasini birahi supaya anu ti heula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sang badan titip diri. Dan mugi kauntun tipung laksana paneja ati supaya anu ti heula geus moal galider deui. Siloka kang kalung kembang mangle tawis ngahiji sagagang kembang kaheman saranggeuy kembang kadedeh. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neleuman leuwih ngalaki rabi di abrul-abrul kudulur di abring-abring ku kadang wargi. Tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidup duaan anaking sejang ngotretkeun karetegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta wan cinu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieuh matak timpuh sakolebatna ingetan lalakon bangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk diwuwuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komodeui lamun ropoh. Para asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, ketua pondok pesantren miwah santri nu kusim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur ti kawit camat kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD. Bapak Kapolsek, Bapak TNI, anu sami kusim kuring dipihormat, Ibu miwah Bapak sadaya, nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun Bapak meuli pulpen pasti keur nulis, lamun meser jam pasti keur nuduhkeun waktu, lamun nu dagang pasti hayang untung, anu tani pasti hayang hasil, tah ari Ibu Bapak pangaosan hayang naon. Bisi hayang panggih jeung urang. Cek ibu pangaosan teh hayang menang ilmu maka gerak tanyakeun ka ustad nu deukeut naon gunana ilmu. Pulpen wae dibeuli teh eukeur nulis. Urang geus boga ilmu eta ilmu eukeur naon da teu saeutik jelema baroga ilmu tapi ngadon sombong ku kailmuanana. Nah kudu kitu jelema geus boga ilmu. Sabab nu ngaran ilmu teh al ilmu nur ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha kanyataan baroga ilmu tapi hirup parwek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud da ditempotin kiceupna babeureuki hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah geuning itu yatim diantep fakir miskin diantep masjid diantep mana atuh dalil sedekah teh dina gawe lain biwir. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea geuning sakapeung mah ustad jeung ustad ge pasea wae. Ibu ge nyararaho ilmu ka salaki kudu hormat geuning duit leutik mah jeding. Berarti lain urang nu teu boga ilmu ngan eta ilmu can jadi cahaya keur awak urang matak judulna boro-boro mah ngoncoran batur ngoncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Matak jalma nu bakal menang cahaya tina ilmu jawabanana hiji saha jelema nu alus hate. Kolbun salimun hate anu mawa kana kasalametan tah eta oncorna ilmu teh. Jalma boga ilmu alus hate bakal tawado, jalma bodoh alus hate bakal alewo.
jalma beunghar alus hate bakal bager, jelema sangsara alus hate bakal sabar. Tuh ku alus hate geuning ibadah teh. Ayeuna ieu ibadah teuing. Ieu lamun riungan ieu pangaosan alus kudu bareng jeung hate nu alus, isuk ge bakal lahir akhlak alus. Pangaosan alus hate kotor, isuk ge bakal datang kakotoran, minimal nu hajat diomongkeun. Kuat eueuh hakaneun acan. Kunaon sababna ari riungan alus ngan hate nu kotor, matak hasilna teh jadi kotor. Salat alus bareng jeung hate nu alus, isuk ge bakal lahir akhlak alus. Salat alus hate kotor, nya salat ngan teu saeutik bubar salat, melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna. Well. Matak hakikat manusia gumantung hate. Bener. Tahajud alus, naon hasil tina tahajud? Sombong gitu. Nepi ka dibeja-beja deuk tahajud ge OTW tahajud. Bubar tahajud isuk heueuyan hayang ditanya jiga nu tunduh tahajud atuh. Nah, tina tahajud jadi ria. Allah teh ngaleungitkeun pahala ibadah keur hiji jelema saha nu bijil kasombongan tina dirina. Anta budallahu ka annaka tarahu. Anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah. Matak jelema beunghar alus hate tara hayang pamer tara. Boga kongkorong disumputkeun geulang ge teu hayang katempo, ieu mah pan kongkorong leumpang dongko. Boga geulang ti dieu nepi ka dieu gigibrig jiga nu satruk hayu urang pangaosan. Nanaonan harta dikitu-kitu mah panas jelema nu sangsara, padahal tugasna harta pek pake ibadah ku cara sodakohkeun inpakeun ka saha ka jelema nu sangsara. Moal aya yatim nu teu katulungan, moal aya nu susah nu teu katalang, moal aya jelema nu teu boga imah teu kepangomeankeun lamun jelema sadar kana katangtuan. Well. Mata hirup naon make jeung kudu legeg. Cobaan geura. Naon nu kudu dipikalegeg? Hirup urang naon nu kudu dipikalegeg? Urang teh naon nu kudu dipika sombong teh tina awak urang teh naon? Ibu geulis anger 30 ka handap. 30 ka ditu mah geus eueuh nu ngaran geulis. Mana bukti? Ieuh mana geulis teh? Harta anger geus maot mah teu milu-milu acan. Pangkat anger keuna ku pensiun. Naon sebenarnya nu kudu ku urang dipake alat kasombongan? Naon alasan urang kudu goreng jeung batur? Naon alasan urang kudu ngewa ka sasama? Naon alasan urang kudu geuleuh ka batur? Sabenerna jelema nu sok geuleuh ka batur aya hate nu panas ku milik batur. Weh. Da tanpa panas memual amek moal, batur maju milu atoh. Pan ku panas mah batur nyen gedong nyeri hulu. Batur meuli mobil ratug angen, batur meuli sawah diabet, batur meuli pila si eta ngadon muntaber. Sakedeung deui batur meuli mobil 2 paeh. Ieu panas teh ngaruksak awak sorangan sebenarnya mah matak jelema nu hade hate moal panas ku milik batur sadar jelema mah samilikna sarizkina. Matak hirup ukur disebut. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan hoream. Nama gejeng hoream sok sieun teu akur jeung gawe hanas disebut ustad ai pagawean masehaan batur. Apan ustad mah dibere tugasna ge ku Allah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Urang ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di dieu aya nu bareuh kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager. Ya Rasul aya korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk disair dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad penta jamna dibikeun moal. Hata ibu teh suudon. Jadi geuning urang teh acan jauh keneh Pak kana level eta teh. Warasatul anbiya pawaris para nabi. Pan urang mah tahajud mumul, duha teu pati, kana Quran hese bisa, ka masjid jarang langka. Ku batur disebut ustad teu kudu legeg da pagawean. Bener. Emutan gerasa. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, karena pejabat teh tong legeg-legeg teuing. Nah, jara di pejabat teh karena dicoblos ku rakyat. Eureun rakyat tong nyoblos jadi moal.
Naon alasan pejabat bakejeng lege ka rakyat eureun rakyat teu nyoblos moal jadi naon-naon mata ka para pejabat sing nyaraah atuh oi ka rakyat. Tanpa rakyat moal pernah jadi pejabat Pak. Jaradi pejabat eueuh rakyat nyerek mimpin cucungu. Matak cing atuh rakyat teh sing dipikanya rakyat teh kudu ditungtun, rakyat teh kudu disejahterakeun, ulah maranehanana batuk saeutik leos ka Eropa, rakyat maka puskesmas keun bika bengek hararese. Ya Allah, pokona ceramah kieu mah biheung diulem deui, bae. Nah, da teu hayang-hayangan diulemna ge. Naon hakikatna urang disebut batur, teu kudu bangga ku panyebut. Matak bege kuring lempang ka dieu kuat aduh asa muringkang. Nah disebut al-mukarram yang mulia. Yang mulia nana gerhana. Wow cing teu nya aya yang mulia salat subuh sok kaberangan. Eta mah sakadar sesebutan. Matak hirup manusia tong legeg ku panyebut batur. Allah moal waka ngasupkeun ka surga jelema pinter maca Quran ngaji kana hadis ceramah alus can waka bisa ka surga lamun tina ceramahna hanya sebatas hayang disebut ahli ceramah. Jalma sahid maut sahid cantang tuh bakal asup ka surga lamun tina sahid hanya sebatas hayang disebut pahlawan. Ieu ge ibu pangaosan ka dieu cantang tuh bakal ka surga lamun pangajian hanya sebatas hayang disebut ahli ngaos. Pan eta teh panyakit sararea. Batur mah isuk teh ka sawah ieu mah heuai di jalan. Ditanya kumaon jiga nu tunuh ngaos ungi jeung nana gerhana. Mun asa riweuh di beja-beja ka batur. Cukup Allah nu nganilai awak urang. Matak jawaban hate nu alus innallaha ma'ana saestuna Allah teh bareng jeung urang. Tah kuring 40 tahun teh Pak hayang lalajo mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana. Rata-ratana urang mah hirup teh jeung nafsu wae. Ibu rumah tangga lamun bareng jeung Allah moal pernah cerai, moal pernah budak jadi korban, da ayana cerai jeung budak jadi korban teh ku adat ibu teh. Amek ka salaki, jang ji pelendung si bagong. Pan salaki teu nah disebut bagong, kumaha ceuk salaki, maneh nyebut bagong berarti aing sapeupeting hees jeung bikangna. Ceuk anak maneh bagong, bapak bagong, ari ujang, anak begu meureun sajang. Rag-rag talak budak korban, kakara ya Allah, nah Allah teh dituding wae. Lain Allah nafsu ibu. Coba lamun hirup bareng jeung Allah, ala bidzikrillahi tatmainul qulub, hate bakal jongjon bakal tenang lamun hate eling ka Allah. Amek ka salaki wirid. Amek ka salaki subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, amek keneh yasin. Salaki nangkep gebrok 1,5 juta, jawab ku ibu sadaqallahul adzim. Duit menang budak teu korban rumah tangga awet lamun hirup bareng jeung Allah. Ieu pangajian nah jeung Allah can percaya. Nah ieu pangajian ribuan jamaah nepi ka halangan jalan jeung Allah can percaya. Isuk aya deui pangajian nu ceramahna kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah jiga ayeuna. Berarti sadar ayeuna pangajian lain jeung Allah jeung naon panasaran jeung jelema anu na TikTok. Bangga geura araraku mana Allahna atuh. Nana gerhana ceramah na jeung Allah tong gak percaya. Tahun hareup ulem deui tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Geus udon deui. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang berarti nana gerhana ceramah lain jeung Allah tapi jeung duit. Mata kuring hayang pangih mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana. Lamun hirup bareng jeung Allah teu aya deui sifat nu alus iwal sifat Allah, teu aya kahayang nu hade iwal kahayang Allah, teu aya keputusan anu terbaik iwal ti keputusan Allah. Matak manusia bakal narima karena perkara nu geus dibikeun ku Allah. Ieu mah pan halis geus alus, kerok. Ganti ku patlot. Balik ti dieu pasea, naha leungit hiji. Tah eta teh teu narima kana kakawasaan Allah. Bulu panon geus hade samung. Lali depan mari pengawasan atau nempuk kuring teh kiceup balik ti dieu angin datang nilep dua nana ti kusruk kana susukan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon gerasa cing Allah teh ulah dituding wae atuh eueuh keputusan terbaik iwal keputusan Allah asli eueuh keputusan terbaik iwal keputusan Allah
ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot geus tarima nama jeung tarima eueuh keputusan terbaik iwal keputusan Allah nu kasep bari beunghar hiji ibu bakal begang kadua galak timuru HP-na dipariksa balik telat dicarekan naha sieun dipaok batur nya kasep nya beunghar coba nu petot deuk balik heug teu kajeun dina WA aya sayang-sayangan ngalu ditawaran juga sia jeung itu kawin urang mah geus bosen ka maneh teh kunaon ku petot Pak jelema sangsara untung jelema beunghar rugi nah jelema beunghar rugi engke di akhirat ditanya di mana harta dipake naon lamun si miskin teu katulungan si yatim teu kabela naon manfaatna harta lamun di dunya teu kaala manfaat ku sasama hirup coba nu beunghar coba nu miskin mah teu kudu zakat teu kudu sedekah naha teu gablek jadi malaikat enggaranya di mana harta dipake naon sega gue teu boga gitu. Tah matak lamun di dieu aya jelema beunghar pedit kumed ka jelema nu sangsara sadar hirup teh butuh ku batur bener moal mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin mah jasana gede aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyeun kuburan aya nu maot pangheulana nyokot pasaran aya nu maot pangheulana nyolatan aya nu maot pangheulana tahlilan si miskin matak lamun di dia dina riungan ieu jelema beunghar pedit ka nu miskin kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan Allah atuh nu nguburkeun antap jam 8 peuting cenah acolok-acolokan sorangan manusia butuh ku batur ulah coba-coba goreng jeung batur naon alasan urang kudu goreng jeung batur komo Islam jeung Islam naon alasan urang kudu goreng ka Islam deui mun Islam jeung Islam pasea lain Kristen anu ruksak lain Hindu anu ruksak lain Buddha anu ruksak mun Islam jeung Islam pasea Islam keneh anu ruksak bener bangga emuta batak hirup ngeboga kahayang pan ibu hayang hirup teh ari ibu hirup di alam dunia hayang naon hayang salamet dunia akhirat gitu lamun hayang salamet dunia akhirat tak ayeuna salametkeun awak ibu panon tong popolotot ceuli tong resep gosip bibir tong ngomongkeun batur ngalengkah tong kana salah hate sing bersih teu boleh narima kana kamajuan batur salamet dunia pasti salamet akhirat ari ongkoh hayang salamet dunia akhirat ai panon popolotot kana gosip beuki batur nyeun salah diomongkeun ngalengkah kana salah hate panasan boro-boro di akhirat di dunia ge dicabok batur bener ya matak salamet dunia akhirat teh jawabanana ayeuna di dunia engke malain nyieun kasalametan tapi buruhan nyieun kasalametan bener ieu mah batur salah omongkeun kos nu manehna teu boga salah wae ngaranna ge jelema bener salah mah pada boga alus goreng pada boga daek kedua ge pada boga apan bapak ge daek ka masjid teh karek ayeuna coba baheula ibu ge di jarilbab teh karek ayeuna coba kepungkur matak entong ngukur kesalahan batur urang teh baroga kasalahan ngan urang mah hirup teh palsu tah nana gerhana ibu ngupingkeun ceramah ieu teh ceramah palsu kudu nyaah ka yatim nyaah ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah jiga nu nya ceramahna mah buktikeun kudu hajat hade teh kitu ceramah teh ka harti ayeuna mah geus amplop moal dibikeun terus urang bagikeun ka yatim jeung miskin kumaha cukuring tong kitu ilmu dibawa kana gawe bener nya matak nu ngaran ilmu teh gawe lamun Allah boga sifat Rahman Rahim Maha Welas Maha Asih gawe urang nyaahan asihan dedehan lamun Allah boga sifat Al-Qudus Maha Suci bersihkeun eusi hate tong tudang tuding tong geuleuh ka batur tong rujit ka batur tong cuak ka batur tong ewa kana kasalahan batur proses hirup manusia jelema teu cicing dina hiji derajat ayeuna bener bisa jadi isuk salah ayeuna salah isuk bisa jadi bener jelema bener ngaku bener mah sombong mun jelema salah ngaku salah bener tuh hirup mah teu cicing dina hiji derajat Pak nana gerhana ge ayeuna can di kopeah tenang kayak geus daekeun mah tingali nu 1 meter dipake apan bapak ge baheula tara ka masjid geuning ayeuna daek saha nu nitah eueuh hideung we sorangan tuh ibu baheula di jarilbab dah henteu geuning ayeuna daek saha nu nitah tuh waktu segala-galanya nu ngajawab mah bener
matak tong repot ku kasalahan batur waktu bener mah teu kudu ku urang dititah balik sorangan. Well, mangga geratanya karena diri masing-masing. Situ percaya matak hakikat hirup teh boga kahayang. Ieu nu rumah tangga boga kahayang. Hayang naon? Hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Tadi kupun lanceuk di aos Qur'ana. Ternyata rumah tangga teh hayang sakinah mawadah warahmah, ari hayang teh butuh jawaban, gede ka hayang teh dijawab itu ngawadul. Mun bapak hayang beunghar jawabanana getol usaha. Mun ibu hayang pinter jawabanana leukeun diajar. Ieu mah pinter hayang pangajian hanteu boloho we ka ituna teh. Beunghar hayang aya isuk-isuk moyan jeung moyan nyo hayam hampura lamun teu beunghar eta mah ngaranna tamani ngalamun jadi jelema beunghar. Matak lamun hirup boga kahayang di rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah kudu dijawab. Naon jawabanana? Hiji, rumah tangga ulah karena geulis mah relatif. 30 ka handap geulis, 30 ka luhur mah geus eueun nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan. Boga budak 5 pudeg-deg awak ngabeukahan, kasur nomor hiji beak ku sorangan, salaki teh nalakop kana tabang da kaseredgeun. Sigeung ku salaki gede-gede teuing awak teh, init ke kantor desa senam 2 tahun, eta nu sok senam 2 tahun lain langsing kalah kebeuki member. Nah beres senam goyobod comro misro liliwetan ongko toong salaki beuki ngabegungan mikiran hutang urut goyobod. Patak cekuri mah enggeus tarimakeun ibu genut bae. Ieu mah selfie Pak Ustad ngan hayang nyangeyeng. Cing teh naha ngarah ka tempo langsing di tempat ibu heukeut. Enggeus tarima kulit hideung geus antep. Ieu mah meuli skincare beungeut bodas punuk renge. Plus rumah tangga skincare ka bedag dengan sangu henteu akhirna teh beungeut bodas awak bugung. Menggeus geus boga salaki mah enggeus. Matak nu ngaran kahirupan manusia teh judulna narimakeun. Hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warahmah ulah karena geulis mah relatif. Buuk hideung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol, orok eueuh huntuan seuri lucu. Coba nini beak huntu seuri da muringkat. Matak nu ngaran hirup pergunakan waktu muda sebelum datangna tua. Ulah karena geulis. Kedua ulah karena harta. Naon harta? Gedong sigrong, mobil mewah sama lega. Da kadang-kadang kajongjonan hirup mah beunang kene ku nu sangsara, Pak. Nu sangsara mah ku bangsa teh sieun. Maha paokeun. Coba nu beunghar ngadeg-deg aya bangsa teh. Nah loba duit paokeun. Lamun aya rona nu beunghar mah atoh nu miskin marek aya nu ngarona deuk eueuh sabodoh. Malah anu miskin mah jeung bangsa teh badami bisi maneh rek mau tuh aya coet. Saking tuh teu nu miskin ngarokok kelempung teu sieunan ku paru-paru. Coba nu beunghar areureun ngarokok teu sieun paru-paru. Nu miskin mah eueuh panyakit cikungunya reungit teu kegel ditiup we ku bako. Pae. Mana nu leuwih jongjon, Pak? Ceuk saha beunghar mawa kajongjonan, loba duit loba bubutuh, eueuh duit eueuh pangabutuh. Bapak hajat loba duitna, loba naha teu berag, penting ieu geus loba bayareunana. Coba ieu jamaah da ketemu teu boga duit tapi jarongjon, naon nu kudu dibayar? Tinggal lalajo, dangdut tinggal sumping. Bener? Jadi loba duit loba bubutuh, eueuh duit eueuh kabutuh. Sabenerna mah hirup mah talung teu boga duit eueuh pangabutuh jongjon. Daripada loba duit loba bubutuh ukur ngitung duit sedengkeun pangabutuh geus nutur-nutur jangar kana sirah. Imah hiji hayang 2, mobil hiji hayang 2. Heueuh imahna 2, mobilna 2, ngan BPKB-na dikabangkeun, mobil 2 sirah botak. Coba nu miskin aya kahayang boro-boro. Bener? Matak hirup teh judulna teh narimakeun. Teu kudu panas ku batur. Lain karena harta. Naon atuh rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Allah dek mereka alusan rumah tangga lamun duanana surti ngartina agama nyaho kewajiban salaki nyaho kewajiban pamajikan maka tugas lalaki adalah
ngawur lahir ngawur batin. Ngawur lahir ku dunia, ngawur batin ku agama. Lahir imah pageuh baju teu dahar seubeuh, mah gera masak tapasakeunana, mah gera nyangu yeuh beasna, mah dangdan yeuh alatna, mah gera balanja tah artosna. Jongjon teu Bu? Tuh, bari ngararet ka bapak-bapak kadarengeh henteu cenah kitu. Hayang gelis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Matak lalaki teh kudu weweg kudu daweg gede kadaek usaha naha aya pamajikan nu kudu diusahakeun. Sabab modal rumah tangga lain sakadar cinta anger eueuh beas pasangsara. Ulah jiga barudak ayeuna yang penting cinta dek. Biar kadar isuk-isuk ditanya, kamu udah makan belum? Ih makasih ya, kamu perhatian sama aku. Kirim beas, Udin lain gitu. Peting-peting loba nanya, kamu udah tidur belum? Cek urang matak ngajawab ge berarti acan. Nah cinta jadi boloho, ku loba tatanya sia teh. Init-initan, mau motor butut, beberek-bekan, mogok, dorong kuduaan, cur hujan, nyebutna iin diaan. Coba nu geus kolot kieu dibonceng ku motor butut, dijejak motor lagi ganti, cek aing oge atuh. Cinta teh anger Pak, butuh. Mitoha nyaah kami nantu, lamun teu usaha minantu nyaah mitoha, jarak 2 minggu. Geus 7 tahun ka ditu teu usaha mah jengkel we. Komo da ieu teh Cianjur. Nyeniran ka hayam, kur tetetet, bener hayam barang lebok beuki usaha tara, bari gigireun minantu, isukna teh hayam teu leungit dicekekan ku minantuna. Anger ieu teh budak batur anu kudu dibahagiakeun saperti ngabahagiakeun indung bapa ka anakna. Heuh lalaki nu alus teh mere nafkah lahir. Kunaon eta lahir? Dunya imah pageuh baju weuteuh dahar seubeuh. Raos. Hiji tah. Ngan tugas ibu sanggeus kitu salaki genahkeun hate salaki. Lain loba kieu wae atuh. Ieu mah bere duit leutik beng nahi kana naon. Kieu we jeung kieu na teh sieun ibu engke maot hese nilep. Pan maot teh di dieu ku sabab belum barang pentah bener kieu sia teh mah. Untung palebe di dieu pinter nyokot 1000 teuneun dina leungeunna jung nilep sorangan. Ulah loba kieu ka salaki teh, da salaki ge bakal mere, bakal tanggung jawab ngan syaratna ibu genahkeun hate salaki. Salaki balik ti sawah rengkuh ibu teh lain ngador wae atuh. Bapana geuning sumping, sun tangan ka salaki, gek diuk dina bang barung, cokot cai anu tiis keun bae teh make gula, bikeun ka salaki bari pupuntenan. Punten bapana cai teh cai we teh jeung gula-gula acan, suruput ku salaki diinum jiga nu amis. Ternyata sanajan teu make gula tapi cai amis, nu amis lain gulana, nu amis teh budi ibu ka salaki. Geus kitu tungtun ka cai, bapa beli bade ibak, yeuh anukna, yeuh odolna, yeuh sabuna, cenah mandi, beres mandi, siapkeun sarung koko jeung kopeah, dek wul kebutkeun sajadah, salaki salat, beres salat kuliwed ibu ka hareup, deuk naon deuk nyuuh nalahunan salaki, pok ibu ngomong bapana hampura jisim abdi tiba heula nepi ka ayeuna, can bisa nyugemakeun anu jadi salaki, hapunten hapunten puputon kemang kedaton buah kolbu cengceuman jiwa, akang teh hormateun abdi, tempo pa ibu-ibu ngadon kieu. Nah, da di tempat-tempat teh nu kitu ka salaki atuh. Tak komo belah dinya mah eueuh pisan. Dan nu aya ge salaki datang juk kieu menang duit teu. Genahkeun hate salaki. Bener? Tah tugas ibu teh ka salaki teh ngagenahkeun hate salaki. Salaki ge mere rasiko lahir batin, ibu genahkeun hate salaki. Batin agama mata kudu atoh, lamun aya salaki isuk-isuk sun kening ka ibu 4:30 cek ibu teh aa naon gerana tepan subuh sujud syukur geus jarang lalaki nu kitu ayeuna. Tuh tara cenah. Nah ari ibu jadi curhat di dieu. Mama gerana tepan subuh genah di dunia babarengan, di akhirat ge hayang bareng, di dunia bareng sagala bareng genah, di akhirat ge pek bareng na ibadah ngarah babarengan ti dunia nepi ka akhirat. Sun kening ke subuh cobaan ku bapak grasok engke palebah disun teh kumaha cek ibu so ustad teuing lah moal teu kitu urang mah Pak. Pangkat nabi wae ngajarkeun ka Siti Khadijah, pernah nabi adan gigireun Siti Khadijah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek Siti Khadijah, ya Rasul adan nya, hayu atuh urang salat, hayu. Nabi nyontohan ka pamajikan, tak engke bapak sok subuh adan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngan ieu tah. Mau tujuk jeding-jeding masjid aya adan di dieu. Jadi nyontohan pamajikan urang mah rada hese eta teh. Pernah ibu dipangadankeun ku salaki. Akeun bae. Kamari mah ceramah teh di Sukabumi, teh dieu ka ditu. Cing teh Pak pernah mangadankeun ka pamajikan. Abdi iraha basa pamajikan maot. Rajeun daek adan nungguan pamajikan maot. Padahal lahir ku dunia, batin ku agama. Kudu atoh lamun aya salaki ngahudangkeun ibu di titah salat subuh. Mah ka dieu tos magrib teh urang sholawatan jeung bapak. Kudu atoh. Mah ka dieu urang yasinan jeung bapak. Kudu atoh. Mah ka dieu urang bebener makhrijul huruf. Kudu atoh. Aya eueuh lalaki gitu. Pada ibu nangge cantang tuh. Wiridan heubel ge geus riweuh. Salakina wiridan subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Geus setengah jam kumaha cek ibu lila teuing kos ustad wae lah. Jadi rada hese lamun urang persani moal napel kana kertas, persani mah napelna teh kana beusi. Bener. Urang ustad pamajikan mah cantang tuh Pak. Nah diperingati pan ku Allah ge inna min ajwajikum wa auladukum fitnah. Anak jeung pamajikan sakapeung jadi fitnah. Laras. Urang nama ustad pamajikan mah kadang-kadang. Naon sababna? Sabab nu leuwih apal kana kartuna diri urang adalah si eta. Aduh. Dan leuwih apal kana awak ibu ge salaki ibu. Aya nu mah Allah kuat garulis kieu. Aduh, di imah nama pan daster merengkel. Kancing warna-warni 15 siki jiga partai coblosun. Jadi ieu teh sebenarnya para ralsu itu. Asli Pak. Tah gerhana palsu. Nah, teu apal hate kuring nu sebenarnya. Bener. Nah, ieu Bapak hajat juga senang. Palsu. Da hate namanya nyautan. Jadi urang mah kadang-kadang nempo jalma teh hanya sebatas nempo rigagna, nempo jirimna, nempo gedongna, nempo sawahna. Teu nyaho si hate nama lur ah. Bener. Ya kuring sapoe ngesian ceramah 2. Pan ceuk ibu mah genah. Genah atuh tad ai sapoe 2. Da ibu mah nempona amplop atuh. Coba anu ngalakukeun anak boro-boro genah. Tadi di Ciwidey tetuang heula. Nah ngahargaan ka dieu sieun telat. Apan di dieu ge can dahar jug langsung teu tah ceramah. Ngandasim kuring jeung pun lanceuk mah nu ngaos jarang barang dahar di nu hajat pun lanceuknya. Nah di dahar di dieu mah mana babaeun balik atuh. Ayeuna dus acan. Ripuh, riweuh. Nah atuh negerhana jadi penceramah. Kuring mah teu hayang teu. Geuning eta jadi teu nolak mung. Awas urang diajar lieur. Panungaran hirup mah cicingna takdir kabeh jelema teu bisa hayang teu bisa mung. Ai kodratna ti Allah kudu mah pek we Gusti. Eureun isuk sabodo, aya nu ngulem pek bae. Eueuh teu naon. Nah cak-cak ge cicing reungit hiber geuning lintuh cak-cak. Sabab kuring kikieuan demi Allah lain deuk neangan duit teu. Cek nu hajat teh kumaha tulum teu dibikeun. Ai geus niat mah bikeun mah nya ditahan teuing. Sabab kuring datang ka dieu teh ieu teh ceramah kieu teh 3 pahala teh Pak keur para ustad mah 3. Mawa motor, mawa mobil, make bensin, sodako harta. Pun lanceuk ngaos Quran tuh sodako tina ngaos Qur'anna. Silaturahmi nu teu wawuh jadi wawuh. Kuring geus sarua. Silaturahmi oh iya jelema nu TikTok teh kitu geuning rerebugna teh. Otak tadi teh ka panitia teh cinta ulah gandeng. Ulah di beja-beja kuring geus datang. Nah sok riweuh jamaah mah. Kajeun aya nu ngaji keprok we teh nempo ka urang. Otak anu kulunu we nu ngejemput di ditu urang mah geus di imah. Tadi ge pan di ditu kuat eueuh nu sasalaman, kalah ka well, eueuh nu salamualaikum. Nah, papan kuring mah kieu teh jiga batur. Batur mah pararantos di udeng, di gamis, di sorban. Pan kieu mah aduh, jiga ojek online Bapak. Akeun bae we deui mah cangkangna. Da eusina mah sarua urang teh Islam keneh. Ngitung ge angka 10, cek Bapak mah 5 tambah 5, cek abdi mah 7 tambah 3, pan cek nu sejen mah 8 tambah 1, apan cek budak mah 8 tambah 2, apan cek ibu mah 20 kurangi 10, paduli beda jalan ge, nu penting mah hasilna sarua.
Bener. Angka 10 cek santri 5 tambah 5 silahkan da 10 kene. Cek kuring 7 tambah 3 pek da 10 kene. Cek bapak genep tambah 4 pek da 10. Cek ibu 20 kurangi 10 kene. Hiji tambah 8 10 kene. Matak tong lalajo karena cara batur, cara urang pigawe ngarah teu parasea. Allah. Nu hiji utek-utek, nu hiji jeceng geus antep. Ya mau nu jeceng naon diutek-utek. Kumaha cek nu utek naon jeceng. Atuh nyeun masjid teh jadi 2, eusian eueuh. Cing urang teh nepi ka iraha pas ya bab utek-utek jeung jeceng teh. Matak lawan lamun Islam datang jadi rahmatan lil alamin, jadi rahmat keur saantero alam. Silih hargaan boro-boro ka umat Islam, ka Kristen, ka Hindu, ka Buddha ge urang Islam teu meunang ngaganggu. Bener? Kadar eta beda seutak saeutik wajar atuh. Da ustad teh nu sarupa eueuh. Komo kuring wah beda pisan. Asli, Pak. Cek ibu teh hayang ngulem ustad teh anu bari curhat, mamah dedeh ulemna. Mamah dan AA curhat dong, iya dong, mah coroge abi mah nya burutnya teu usaha. Omongkeun ka mamah dedeh. Mamah hayang nu tegas, hayang nu huras, Habib Bahar, Habib Rizik eta mah. Mamah hayang nu nerangkeun bab karomah, karuhun Jawa Barat, Abuya Muhyiddin ti Sumedang. Mamah hayang nu bari maca sholawatan, Kiai Haji Salimul Apip. Mamah hayang nu bari nyanyi, Oma Irama. Mamah hayang anu keur viral jeung tukang enteh, Gus Miftah. Mamah hayang anu pinter sejarah, Gus Muwafiq. Mamah hayang nu pinter Quran jeung hadis ilmu tafsir, Ustad Adi Hidayat. Mamah hayang bari seserian ongko, Ustad Abdul Somad. Sok dek naon. Tinggal gumatuh sapangabeuki. Nah, nu penting angka 10. Bener. Bapak boga awi, tuar awi, jadi nyiru, jadi cotom, jadi pipiti. Teu kudu riweuh, awi keneh awi. Bener ya teh. Ibu boga sampe, jadi gegetuk, jadi comro, jadi misro. Anger we, sampe keneh sampe. Nah make jeung kudu pasea. Mata keur jelema nu sok pasea jeung maseaan batur, geratanya itu teh sahadatna sarua, kiblatna sarua, Qur'anna sarua, hadisna sarua, nabi na ge sarua. Naon alasan urang kudu maseaan batur? Allah, ada rungek euy geunah euy. Sadil atuh da. Bener. Mata kahirupan teh butuh jawaban. Mata hakikat rumah tangga oge sarua. Lamun memang hayang sakinah mawadah warahmah, lain karena gelis, lain karena harta. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Allah dek mereka alusan rumah tangga yufaqihu fidin. Lamun duanana surti ngarti na agama. Jadi patokan hirup rumah tangga teh ternyata agama. Salaki jadi contoh, ibu jadi makmum. Parantos ibu diimaman ku salaki. Salaki sholat dihareup, ibu di tukang ngadoa bareng, ya Allah paparin abdi istri solihah. Cek ibu teh jawab, ya Allah abdi ge hoyong caroge nu soleh. Genah meureun ngadoa bari sarua didengekeun. Pan urang lain, Pak urang ngadoa di masjid, pamajikan lalajo dangdut. Ngadoa jeung Allah nyambung, jeung pamajikan jeung ceulina teu pati nyambung. Matak hakikat rumah tangga teh butuh kunci. Kunci pertama dina rumah tangga hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah adalah sobirin, sing salalabar. Rumah tangga antara aya jeung eueuh, keur aya keur eueuh. Pun lanceuk ngaos Quran, ayeuna mah seueur nu ngundang ka pun lanceuk teh beung ka ditu, beung ka dieu, keun wae sing kuat, tungguan bulan Sapar eueuh nu hajat. Tukang son ayeuna mah Pak, keur meujeunna diigelkeun. Ulem ka ditu, ulem ka dieu, teu kudu sombong, antosan bulan puasa, mixer ge hampir digadekeun. Hirup mah antara aya jeung eueuh, keur aya keur eueuh. Nana gerhana ayeuna keur viral, da kuring mah geus sanggup tahun hareup teu viral deui ge. Naha, paduli we. Deuk viral heug teu kajeun, ayeuna pedah keur viral jelema kuat ngaleut kieu yeuh. Coba 3 tahun ka hareup buah eueuhan jelema teh. Nyebutna teh bosen aing mah jelema eta mah. Rasiko hirup eta mah, matak nu ngaran kahirupan sobirin, sing salalabar da kahirupan teh antara aya jeung eueuh, keur aya keur eueuh. Pamajikan tugasna salaki keur aya duit syukur, keur eueuh sabar.
Ya mah lalaki keur teu usaha nyeun status Facebook dipoto molor wae. Sare jeung ibu, dahar jeung ibu, ai kagorengan nepi ka tatangga. Tak teh awewe obok nya dipoyoknya dilebok. Tong kitu. Sobirin sing salalabar nyingareupan rumah tangga sabab adat goreng ayeuna keur bobogohan eueuh tah geus rumah tangga mah mararuncul. Pak leres Pak. Ya. Coba keur bobogohan, wajieun nu hareueuh, beli bade ngarokok. Nyata poho dompet uyas we ceceh neng heula. Geus rumah tangga mah kacadunakeun gigituan teh. Init meuli rokok, duit manehna. Cek pisalakieunana kudu jeung kopi, belenyeng meuli kopi 2 balikan. Tinyu 3 balikan, korek 4 balikan. Ditanya ku pisalakieun, ridho neng dititah ku ih ridho banget. Coba geus kolot kieu 4 balikan ka warung. Di jalan ge geus gujrud dah. Belana we salaki aing mangajajah wae. Mata bener cekolot bobogohan itu tidak seindah rumah tangga. Keur bobogohan honey bunny sweetie darling babe genah kana hate geus rumah tangga disebut babe deh. Eueuh rasio komo-komo ngareun aral. Babe duit teu boga kumaha ceuk ibu pret nu gelo loba gaya teh. Bener sobirin sing salalabar nyengareupan rumah tangga sabab bapak nu kudu loba akal. Pamajikan baeud tong ditanya Pak. Dan nu baeud ditanya mah nyegag. Kunaon mamah baeud? Ku sia tuh. Ngadon pasea. Mikir bapak aya naonna awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang. Geura toong padaringan geus beak beasna. Geura toong lipstik geus dicokelan ku bilik. Geura toong duit gegeletekan 10.000. Nu nagih rabeng Bang Emok tea geuning. Mojo salaki baeud cabut duit 2 juta gek diu gigireunana mah tong baeud tah duit 2 juta langsung nangkep lain ka tadi. Jadi lalaki mah akal ngarah pamajikan ngakeul, lalaki mah ngarah pamajikan ngarih. Teu boga hak bapak buat baeud ka pamajikan, kumis panjang, janggot panjang, baeud heg ngeunteung ka itu jiga lele useupeun. Matak lamun di dieu aya lalaki nu sok buat baeud, krok heula kumis era. Mun ibu dek baeud gekeun bae. Kumis eueuh, janggot eueuh, baeud jiga jeruk dek bitu. Lalaki mah tugasna ge ngakal. Ngarah ngakeul, ngarah ngarih. Matak tugas urang mah sebagai salaki ngelehan we Pak. Bapak polisi ge tadi pidatopan kabeh sieun geuning. Tapi da bapak polisi ge aya nu pikasieun, saha pamajikanana? Nya. Bapak TNI newakan penjahat, angkat tangan, sieun penjahat ku TNI. Tapi Bapak TNI ge aya nu pikasieun, saha istrina. Nana gerhana ceramah jeung heuh, di imah manggar Pak dijiwir pelebah HP yayang-yayangan jeung batur. Nanaonan eta kusain ustad, moal sekali-kali deui mah. Jadi aya nu pikasieun ku urang, saha ieu tah. Ibu-ibu, da lalaki mah lain teu hayang pasea, lain ngan hayang panjang we rumah tangga gitu. Coba jeung ibu-ibu karena nafsu teh dikit-dikit janda si eta. Leuwih hade hirup sosoranganan we. Itu nu sori kuat tarik pelakuna teh. Leuwih hade hirup sosorangan we daripada gablog salaki kieu wae mah. Tong kitu. Boga salaki mah 10.000 ge datang ladang salaki. Coba jadi rana 10.000 ge moal datang da nu ngasahakeun. Matak tarimakeun kamera leutik oge. Tenang Pak, dipamunangkeun ya. Nate apal ibu salaki teh capek, lungse, ripuh, tunuh, melaan saha Pak. Pamajikan boga duit 1 juta, korowot kabeh. Tah we bapak masalah we. Nu ngesangna dibere salah we, tapi salaki mah ridho we, melaan saha, melaan ieu tah. Greget atuh da. Matak sing sabar nalika salaki keur teu usaha teh. Sobirin sing salabar nyengareupan adat goreng pamajikan, adat goreng salaki. 1, 2. Konetin sing patuh. Idza amartaha atau atka di mana dititah wajib patuh. Istri soleh mah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Istri soleh keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Punten abdi mah keur ngomongkeun istri soleh, lain ngomongkeun ieu. Istri soleh mah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Mah ka mana? Tunuh Pak
bade kulem nya wios lamun bapa miwarang mang ninyukeun kopi langsung buringas mangga bapak mangga teuing jeung merek ieu tah jigana ieu mah sabalikna mah kamana nya HS we yakin mah 10:30 lain ngebecos we kana TV pang ninyukeun kopi ku sia we nya teuing nu mana ta merekna istri soleh mah dititah teh patuh qanitin patuh ka salaki surga dibalik perintah suami. Jadi lamun aya salaki itu titah ka ibu tuluy ibu ngagugu, tah surga teh dibukakeun ku Allah. Ngan lamun salaki benu lantaran ibu teu ngagugu, ditutup tah surga teh. Hayang ka surga. Hagugu. Tah bapak-bapak isuk mah kadenge ceramahna gerhana peuting, gugu. Tapi sabalikna bapak ulah wani tutah titah pamajikan lamun kerepot. Pamajikan keur nyeuseuh budak di gemol, mah kadenge ceramah peuting. Pang ninyukeun kopi, kumaha cek ibu gara-gara datang ke pengajian gerhana aing. Beureun capek, leos ka dapur tangtong trang. Pikeun ka salaki, ai budak di dieu Pak, kecret polona ka dinya. Kocek ku ibu, tah kopi. Suruput, mah naha pangset. Kumaha cek ibu, kopi anyar. Kunaon ibu terido dititah ku salaki. Salaki kudu bijaksana, tong tutah titah lamun salak pamajikan kerepot. Nabi Muhammad tara pernah tutah titah lamun dirina sanggup. Wangsul asar Nabi karorompokna Siti Khadijah keur wiridan. Nabi mah teu tutah titah nyokot teko nyalira, cai nyalira, leguk nyalira. Siti Khadijah eureun wiridanana, nyuuh nalahunan ya Rasul, benu ka abdi nepi ka teu miwarang jisim abdi. Istri soleh mah hayang dititah, talamun ieu mah mumul dititah. Jigana wiridan dek anggeus ge moal teu subhanallah can anggeus subhanallah Siti Khadijah mah eureun wiridan hayang dititah ku salaki lamun ieu mah ngadon dipanjangan wiridanana da mung dititah ku salaki. Bapak-bapak genah ngadenge ceramah kieu bari ngareret ka ibu lebok. Idza amartaha atau atka dititah ku salaki teh qanitin sing pararatu. Salian ti ibu teh kudu dangdan keur salaki. Geulis ibu teh keur saha? Geulis ibu keur saha? Teu percaya. Teu percaya. Ayo salaki tuang toong ka awewe sejen rokna ponok ngamuk sia teh. Nepi ka hiji oge teu beak. Babangok salaki teh. Tong kitu. Salaki resep joget tong dicarekan. Ngamplang salaki di luhur, antep. Wah, rurud cenah tuh. Rurud salaki, tonyok ongkoh ngabibirang salaki. Ragrag talak datang ka ditu ka KUA ditanya naon masalahna tina joget ka era. Nyieun solusi ibu teh akal mikir salaki joget kumaha carana sangkan eureun naik jeung ibu. Pak dek joget nya jeung artis teu meunang antel sok jeung aing disengayakeun ayeuna keneh. Joget teh kudu jiga nu gelo ibu teh. Tak ieu sound system balangkeun, rug-rugeun ieu panggung teh. Salaki tibatan joget ngadon maca Yasin, Pak. Nya. Kumaha lamun salaki resep nguseup? Da salah ibu atuh, ai kana nguseup nyarek, ai laukna digoreng. Kumaha atuh lamun salaki resep nguseup? Tuturkeun. Ka mana Pak? Nguseup milu. Pangnyeunkeun eupana jejer bawah nguseup dengan 2 peuting. Cek salaki eureun mah nguseup wae. Kumaha cek ibu maneh eureun urang eureun. Ngan lamun maneh teu eureun-eureun tingali ku aing isuk balong batur beak tadi useupan. Jadi salaki jeung pamajikan teh kudu bisa silih tutupan rahasia, lain ngabongkar rahasia. Kahartos. Geulis ibu teh keur salaki. Maka nu katiluna hafizat kamalika wa nafsik sing bisa ngajaga, ngariksa diri jeung keluarga tina kahormatan. Teu meunang ramah ka lalaki sejen. Tenang Pak, da abdi panu ceramahna lalaki. Teu meunang someah ka lalaki sejen. Komo lamun ningang keur pasea ari di imah ger kurger jeung salakina ayeuna Facebook, aduh aku lagi galau. Ningang ka lalaki anu saperhatian, sini curhat sama aku, memete tah. Runtagna rumah tangga teh kudu patut. Pas 7 Pak. Ieu mah duit ti salaki dibikeun, beulikeun kana kuota. TikTokan di jalan.
salaki mah ngek nangung jagung nangung tomat nangung ieu engkol eta keur nanggung eta ibu ajujing oyo ajujing salaki ngaliwat buru ka ditu era cing atuh nepi ka teu meunang ngaluarkeun duit sasen beula saketip tanpa izin ti salaki. Aduh tenang Pak mang menangkeun abdi mah ka bapak lah teu meunang ngaluarkeun duit sasen beula saketip deuk ngaranna sodakoh ge teu meunang tanpa izin ti salaki. Cek ibu-ibu anu pedit teh matak urang mah tara sodakoh ka masjid teh naon eta mah kumed we atuh teu meunang ramah ka lalaki sejen teu meunang ngasupkeun lalaki sejen teu meunang kaluar bareng jeung lalaki sejen matak ieu teh ibadah teuing tuh ibadah mah nu teu datang ka dieu masak nyangu mah na teu ngaos pan ceuk ustad oge teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki tuh coba ieu teu diizinan ge maraksakeun tos ayeuna mah Pak urang tuang sasarengan ena teu keur barang dahar jeung salakina ibadah anak ibu teu sadar salaki ibu ena keur pepelengkingan na kursi lapar nungguan ibu sugan wae cenah mau pincu ai datang ke jam 11 peuting disega ku salaki ti mana gaya kieu ngaos atuh eta ladang pengajian jadi hoa ka salaki lain atuh mah cing sadiakeun heula sangu cai nguteuk we sorangan lalaki teh riweuh teuing eta ladang ngaji kuat jadi pasea jeung salaki coba si itu teu datang ka dieu nyangu masak barang dahar bareng teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki matak anu teu minta izin heula mending balik cek urang izin heula teu Bu tuh cek itu mah henteu da urang mah teu boga salaki asa teu kudu dibeja-beja ka urang da moal matak bogoh urang ka ibu moal hafizat kamali kawan nafsik sing bisa ngajaga ngariksa diri keluarga kahormatan nalika salaki keur eueuh ulah nepi ka salaki eueuh dibeja-beja ka batur salaki urang eueuh 2 bulaneun hayang aya nu ngeclok tong kitu kahormatan ibu aya di salaki kahormatan salaki aya di ibu matak nu ngaran hirup rumah tangga ceuk agama tah seperti kitu kakara terjadi sakinah mawadah warohmah tarimakeun kana pamere salaki deuk leutik atawa deuk gede gera jaga beuteung salaki tina lapar sadiakeun dahareun gera jaga panon salaki tempat tempo ka awewe sejen ibu nu kudu siap mun lalaki resep ka batur anu keur make kolor tong ngamek ibu teh tong ngamek ieu mah di jalan lalaki keur lari aya budak awewe make kolor dideuleu wae geuning cek ibu teh sia nepi ka riweuh kanu kitu teh tong kitu tanya lalaki teh resep bapak ka ditu resep lalaki lah namprak kadiekeun bapak duit deuk meuli kolor jiga itu duit bikeun meuli kolor jiga itu baju jiga itu buk beureman jiga itu pek ai keur salaki mah tempo salaki nyuludukna ge jiga domba Garut nah saking ku atoh pamajikan dangdan keur ieu mah awak badag sare sagala dipake mimiti sare teh ditangkep teh di dieu geus boga budak 3 papan teu nepung. Nah, ada lain ka ibu nepi ka baperan ngaledek nyao. Gelisna ibu adalah keur salaki, patuhna kudu ka salaki, dangdan ibu keur salaki, jaga kahormatan salaki. Kakara bakal terjadi sakinah, mawadah, warohmah. Abdi gaduh perjanjian jeung Bapak Kapolsek, ieu teh jalan hirup Pak. Ulah urang pengajian tapi ngodorakakeun batur. Jadi cing teh Bapak Kapolsek sajam ge cukup abdi mah wayah nanya ulah amok ieu jalan umum Pan bener Bu ulah nepi ka urang ibadah tapi ngamadorotkeun batur pan anu geus cukup tuh sajam lumayan nya 11 ana da urang nu ceramah ieu kumaha urang we entong protes ayo mah Allah mung tong protes mudah-mudahan ya murang kali sing sakinah mawadah warohmah atau ibu Rama nada kegiatan teh harta gede sing kagantian deui ku Allah Ta'ala malah mandar lamun mah henteu teu kagantian sing dijadikeun sedekah jeung infak sampeureun jaga di akhirat
Tisim kuring atas nama Nana R. Gerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun waninggalih nu dipamrih hampura anu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik sedebaran sari tutup lawang si gotaka. Aku lu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.